bin munafikul lisan ieu anu ku Rasul. Setiap tiap alim pinter ngomong, pinter cepetan ngomong kadieu itu ngaler ngidul ai akhlak pencuri. Tah iya ieu nipu pembodohan masyarakat jero mah nu kitu teh nipu masyarakat. Ai sarat kadar lu bahasa sirian mah kenal dan cik Rasul ge cik Gusti Allah faryadaku qalila wal yabqu kasira. Nah, hirup di alam dunia mah ulah sok loba seserian teuing kudu loba ceuri kana naon sieun urang di alam kubur nai caang teuing poe putih tuh kitu tah teuing sama teuing cerita ka urang teh tak kudu kitu sababna lamun lain teuwuh kana urusan duniawi panghina-hinana jalma anu hina anu mengejar urusan duniawi panghina-hinana eta jalma. Sebenarnya sebab dunia ieu teh hakiratun tanun kabeh ge bakal hancur. Nu beungar boga mobil kabeh bakal hancur ngaran dunia mah. Dunia mah geus bubuh bakal hancur tah nisbat jalma anu mudah-mudahan dunia. Hirup di alam dunia teh kapanggih datang ka akhirat moal paeh. Ari kumaha dunia mah eueuh. Hancur dunia mah. Da dunia mah geus yakin jelas aya dunia mah bakal hancur aya dunia mah. Ngan anu pang rugi rugina jalma anu rugi nyaeta jalma anu mudah-mudah urusan dunia baik kepentingan agama. Heh tabah dunia mah semisal teh masih bade kieu dunia teh hancur langsung moal balik ka akhirat aya dunia mah bakal hancur kabeh terkecuali amal dunia lainnya eta mah aya amal dunia mah seperti teh wakaf gitu nya pembangunan pondok pesantren eta mah moal hancur aya teh mobil Fortuner kieu lain kira amal kena akhirat hancur kabehnya memang kurang modal ge istilahna kurang dibere setruk geus teu kapake urang kok mamun modal kitunya teu naon alhamdulillah. Jadi loba dunia silahkan diperintah ku Rasulullah benar silahkan diperintah ku Rasulullah sebab rugi dak kamu jadi kiai balang saksian rugi kudu benar kitu jadi kiai mah pancen aja miskin deh miskin capek sampai kadar kabenaran laisal kina kin laisal kina bikasrotil mali bukanlah orang yang kaya bukanlah orang yang dermawan banyak harta di mana-mana walakinal kina kinan nafsi tetapi kabenaran ti Gusti Allah anu hakikatna kina nafsi senang hate nyandung teu boga duit senang anu aya boga anak loba senang anu aya eta kina nafsi eta hese belum tentu jalma beungar Fortuner ngalayah di mana-mana ternyata hutang tiap bulan masya Allah baik dan tadi gue tekan otak duduk keliling mencintakan ini apa orang kenal Fortuner boga lain menang anyuk genah kan? Genah ngalah muntah boga liat jadi silahkan kurang lupa dunia sebab ku Rasulullah diberi ayat nadina Al-Quran ayat surat waqiyah man qara'a surat al-waqiyah takulah yaumin lam tusibu pakotun abadan sing sabai jalma tiap perang yang tiap penting sadin ten sakali ngauskan kena surat al-waqiyah lam tusibu pakotun abadan moal kekenaan ku krisis moneter moal bangsa kan kudu ijaja sehat ini jema edan kita ditenangkan kena pun abih hidir tolong ngadet jadi sih sing hade kudu ijajah tapi misalkan dina hadis Rasulullah aya dina hadisna di mana setiap jalma umat kanjeng Nabi musabiat dina dinten Jumat saberesna tepan Jumat rasampeana ulah waka disilakeun toker keuleulan sakumaha ayat akhir ngaoskeun surat Al-Ikhlas nyata 7 parak binas 7 rasanana tidinya ngadoa ka Gusti Allah minta kabeungharan silakan itu hayangna si kanjeng Nabi nu ulah soteh beunghar ngagugulung dunia ai akhirat teu dialaan eta pang rugi-rugina sakumaha cik dina Imam Al-Busiri nyata Bahar Basit ma'asana dina wa dunia ida zatama wa akbal kufar wal iblas sabir rajuli ma'asana Wa akbal kubrawa
rojuli lupi harto senanama ma'ah sangat dina wa dunia idajdama. Alangkah indahnya bila mana dunia dan agama kumpul di seseorang. Agama na hebat, ilmu na hebat, dunia na hebat, resep jabat kiai, pamajikan opat, dunia kuara, daek ibadah, resep pisan resep pisan tan nganu wa akhbar iblasa bir rajuli pageblek geblek na jalma anu geblek hirup di alam dunia barangsak datang ke akhirat ngerebek di neraka. Nah, itu bilang summa na'udzubillah kerma hirup di alam dunia barangsak berdaik ibadah ngaji tepati beki hirup jadi jalma anu bodoh kakiyai ngehewan ka ustad merekada uang karena sunakoh terdaik hirup mende di alam dunia naun arah ke anak meninggal modal sih ngahirinan di alam dunia ngahirinan di alam dunia ngum lamun ayat tak urang selajame ngaji terdaik kakiyai ngehe wan ka ustad kakarah arek neluh terus kan ngayakin pengajian karah rek ngabubarkin tahun ayat jalma anu badan kitu karena mabokan diantep percinahan diantep jablai dimana-mana diantep eta jalma gerah paehan anu badan kitu mah sebab ngeherinan di alam paehan awal kiai lain jalma anak tolol paehan akhlak nak supaya kembali kan akhlak anu terpuji cik agama ros anu mengikuti karena perjalanan Rasulullah. Jadi mun aya jalma anu model kitu ngaji teu beuki tanya hirup jadi jalma anu bodoh karena mabokan daek jinah daek eta nu kitu geura paehan mun aya nu kitu. Sebab tanggung jawab kiai, tanggung jawab ustaz, tanggung jawab para habaib gede eta tanggung jawab eta ustaz. Gede ieu. Tah bisi aya jalma anu model kitu di dieu geura paehan ngantong jalma anu dicekek tapi cekekan akhlak anu gorengna kumaha didik ku urang tah mang anu lurus teh kieu kakara eta merenah kieu resiko mang eta mang abi ngomong kieu resiko juga apa teu leuwih kieu lebar mang abi dan gagabah. Ada juring mah ngewa ke jalma tukang ibadah mah juring mah ka tukang ngaji komo ngewa ka tukang ngaji mah juring mah ini. Jadi lah mun teu ngaji berarti juring. Masyaallah lomba juring. Jadi simpel tina ieu ayat Allah Subhanahu wa taala dina mulai ayat qul amanna billah ieu sifatan-sifatan jalma anu munafik dina Al-Qur'an panglobana sifatan jalma anu munafik. Munafik kang loba luar eta. Jadi kai munafik teh kieu ringkesna mang santri mang tiki ari dohirna mah Islam ngan kalakuan jalma kafir eta munafik anu kitu. Munafik katangarana. Ari eta mah nu tina hadis Rasul bila mana ngomong sok bohong bila mana dipercaya sok khianat bila mana nyata dibere janji nyata sok sulaya bila mana dipercaya sok khianat. Eta mah bahasa, eta mah adapun dina munafik secara kafir anu asli munggu Allah dina hakikatna jalma Islam ngakuna tapi tara daek salat, tara daek puasa Ramadan, pagawean tukang mabok, ngabring-ngabring tukang zina, ngalindungi nyaeta markas-markas anu teu alalejeun tah eta munafik kafir cik Gusti Allah. Pantes cik ulama cik kangjeng Nabi ya ayuhan nas ittabi'u al-ulama hei masyarakat ikutilah para alimil ulama diibaratkan kula pada al-ulama lain kula pada alim sebab lamun ulama geus pasti ngamal kana ilmuna ngan teu setiap-tiap ulama ngamal kana ilmuna deui loba ulama ge anu teu ngamalkeun kana ilmuna. Sering tina tafsiran hadis Rasul kami jalma boga ilmu tengah malkan kana ilmuna wayah rumu al-mautu alal iman haram kaita ustad anu tengah malkan kana ilmuna maut mawa iman pancilaka cilaka anak tu maut mawa iman
anu rugi-rugi namang iki naudzubillah summa naudzubillah Allahumma a'inna ala dinil islami wal iman gusti mautan abdi sadaya netepan dina agama Islam nyanda iman amin ya Allah ya rabbal